warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha kabarna daramang? Mugia hidup sadaya aya dina kaayaan sehat walafiatnya. Dinten ayeuna pendak deui sareng ibu dina pangajaran bahasa Sunda. Neraskeun minggon kamari, ayeuna ibu masih kene ngabahas ngeunaan wawacan. Struktur wawacan. Struktur wawacan teh aya 3 anu kahijina aya manggala sastra atanapi alofon. Eusina nyaeta pupujian atanapi rasa syukur ka anu maha kuasa. Sarta biasana sok sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad SAW. Contohna sapertos kieu. Di dieu manggala sastrana ngagunakeun patokan pupuh asmarandana. Kasmaran kaula muji ka Gusti aja wajalla nu murah ka makhluk kabeh jeung muji utusanana Kangjeng Nabi Muhammad nyaeta nabi panutup miwah muji sahabatna. Anu kadua eusi carita. Dina eusi carita tangtos eusi carita dina wawacan anu maina eusi teh nyaritakeun ti awal duikeun ka akhir eta carita. Carita dina wawacan biasana nyaritakeun ngeunaan karajaan-karajaan anu aya di Tatar Sunda. Anu katilu panutup atanapi sok disebat oge kolofon atawa titimangsa dijieuna eta wawacan. Contona sapertos kieu. Di dieu contoh kolofon ngagunakeun patokan pupuh sinom. Nakna kaula ngarang pukul 7 malam Kemis di tanggal 17 kaleresan bulan April tahun Kangjeng Masehi 1800 jeung 62 marengan hijrahna Nabi 1278. Pupuh dina wawacan. Pupuh teh karya sastra wangun puisi diwangun ku guru lagu jeung guru wilangan sarta unggal pupuh boga watek sewang-sewangan. Jumlahna aya 17 pupuh. Tina 17 pupuh eta dibagi jadi 2. Aya pupuh Sekar Ageng sareng pupuh Sekar Alit. Pupuh Sekar Ageng diantarana aya Kinanti, Sinom, Asmarandana, jeung Dangdang Gula. Biasana Sekar Ageng sok di singget oge janten KSAD nyata nyimbolkeun huruf mimiti tina pupuh-pupuh nu nembe diduikeun. Anu kadua tadi teh aya pupuh Sekar Alit. Pupuh Sekar Alit diantarana ya Mijil, Pangkur, Durma, Gurisa, Gambuh, Lambang, Mas Kumambang, Balakbak, Magatru, Pucung, Wirangrong, jeung Jurdemung. Di dieu mangga tiasa dititenan ku hidup sadaya patokan pupuh tina 17 pupuh anu tadi paratos didugikeun ya. Watak pupuhna teh bebentenan di dieu guru lagu sareng guru wilangan ge benten unggal pupuh teh. Di dieu contona ya Kinanti watak pupuhna teh tiasa prihatin
tiasa harpan oge tiasa nganti-nganti. Tah, aturan guru lagu jeung guru wilangan teh dina pupuh nanti jumlah pada lisanna aya genep kami dina pupuh nanti. Pada lisan kahiji guru lagu jeung wilanganna kedah 8 U, kadua 8 I, katilu 8 A, kaopat 8 I, kalima 8 A, kagenep 8 I. 8 teh naon ibu maksudna? Nah 8 di dieu nyata jumlah engangna. Nangtoskeun jumlah engang teh sapertos jumlah suku katana. Misalnya teh contoh pupuh budak leutik bisa ngapung. Pada lisan kahijian teh budak leutik bisa ngapung ya. Bu dak le tik bisa ngapung. Aya 8 engang. Ngapung. Pung tungtung vokalna teh U, janten aya 8 U. Tah patokan teh kedah kitu, kedah aya 8 engang. Sareng tungtungna kedah U. Pokona kedah sami aturana dumasar kana patokan ieu nya 8 U, 8 I, 8 A, 8 I, 8 A, 8 I. Nu sanesna oge sami sapertos kinanti nu ku ibu bae jelaskeun. Mangga ieu mah tiasa dititenan, tiasa dicatat dina buku sewang-sewangan. Dengan saukur tadi salianti watak pupuh dina wawacan oge aya anu disebut sasmita pupuh. Sasmita pupuh nyata kalimah atau kekecapan pikeun pananda pupuh sapandeurieunana. Contohna dina sempalan wawacan Panji Wulung dihandap. Tadi dia tengetan pada panungtung dina pupuh sinom. Ngomong sajroning pikiran dalah ieu mah manggih deui kabeneran bagja awak aing bakal nyoren keris. Sarta hiji lawan 3 tidinya tuluy nanya. He Agus anu ti mendi? Raden nyaur kapungkur ti sakadana. Tah, dina pada lisan nu nembe aya kecap kapungkur. Di akhir nate di pandeurina teh aya kapungkur ti sakadana. Tah, yen eta teh pada anu sapandeurina teh minangka pananda yen ganti tina ieu teh pupuh sinom bade robi jadi pupuh pangkur sabab aya kecap nu nandakeun eta sasmita pupuh nyata kapungkur. Janten aya pananda anu nunjukkeun yen ieu teh bade gentos kana pupuh sanes. Da ieu dihandap minangka sasmita pupuh anu mindeng kapanggih dina wawacan diantarana ebreh dina tabel dihandap ieu. Mangga tititan ku hidup sadaya tah kami bade gentos kana pupuh asmarandana di pada lisan pandeurieun teh kedah aya kecap-kecap berangti kingkin asmara kasmarandarana. Tah lamun aya kecap eta berarti wawacan teh bade gentos pupuh janten kana asmarandana. Terus pami aya kecap bak melak tah eta teh pasti bade robih kana pupuh balak-bak. Sareng sanes lagi sapertos kitu di dieu mangga dibaca ku hidup sadaya. Beli titenan atapi dicatat dina buku sewang-sewangan. Rupina sakitu heula pembahasan wawacan di ibu. Hatur nuhun kana perhatosanana. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.